Teu mah di tahun ke tahun teu karasa ternyata urang geus datang deui ka bulan Sya'ban anu mulya. Bulan Sya'ban teh cek urang lembur mah bulan Rewah. Sebab urang sok ngaarwah-arwah bulan anu mulya Kangjeng Nabi fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Keunggulan bulan Sya'ban terhadap bulan-bulan anu lain ngelehkeunana bandinganana seperti nunggulan kula ka sakabeh para nabi. Lain letik-letik unggul bulan Sya'ban. Mantap orang digunakan pakai nonton main bola, pakai nonton TV. Ku unggulna bulan atuh ke catatan maksiat nage unggul. Mudah-mudahan nunggulkeun maksiatna dipanjangkeun umur. Mudah-mudahan amin heran aing mah. Jameureun maksiat kabeh. Panjangkan umur mudah-mudahan. Asa-asa amin lagi. Maksudnya supaya bisa berbakti tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Jauh amat jeung Kangjeng Nabi mah di bulan-bulan nu lain teu pernah full puasa. Tapi di bulan Sya'ban mah full puasana di tanggal hiji nyambung datang ke Ramadan. Iku unggulna bulan Sya'ban. Malah wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillah ala ibadihi. Hese bandinganana tamah keutamaan bulan Ramadan terhadap bulan-bulan nu lain lir teu beda jeung unggulna Allah ngunggulan terhadap hamba ukuran teman. Ieu mah keur carita bulan Sya'ban bae sakitu luar biasa. Namun Kangjeng mah menghormati jeung ngamulyakeun bulan Sya'ban nu unggul eta dipake puasa, urang mah berleha-leha. Di bejaan ku bejaan anu komomun henteu. Bulan Sya'ban teh lain letik-letik bulan. Para unggulna di bulan Sya'ban. Tak cek Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ti Yahya bin Mu'adz annahu qala inna fi Sya'bana khamsata harufin sanyana lafaz Sya'ban eta ya 5 hurufna. Hiji shin, 2 ain, 3 ba, 4 alif, 5 nun. Hiji-hijina ngandung harti shin ieu ngandung harti as-syaraf was-syafa'ah, mulia jeung tutulung pohara bulan Sya'ban. Bulan nu mulia jeung bulan nu pinuh nulungan ka hamba. Kedua ain eta al-izzat wal karamah, mulia anu luar biasa. 3 ba al-birr nuduhkeun kana bagus. 4 alif nuduhkeun kana ulfah, aring layet dedet. Nyaah wa binun nunna eta nuduhkeun kana nur cahaya. Masyaallah mantap. Rajab li tathhiril badan, Sya'ban li tathhiril qalbi, wa Ramadan li tathhirir ruh. Bulan Rajab pikeun ngabersihan awak zahir. Bulan Sya'ban pikeun ngabersihan qalbu hate. Bulan Ramadan jang ngabersihan ruh. Mun Rajabna diberesan zahirna, bulan Sya'ban diberesan qalbuna, bulan Ramadan dirapihan ruhna, bulan puasa hiber, bulan Syawal hiber. Apak-apakan geus pokona. Urang mah kedot jasa ieu teu bulan naon kieu bae urang. Teu pisan tertarikna ku bulan-bulan unggul.